านุมายุนนานป้าแดงหลังเฮลาเงาแวงสาแม่ริวงานมูลังนอหอนันดีกับยาแสงเงาเนตเตสเตนสาวรติวูลังอากาลิตตารริคารุฮุนTata carita bahula disebutkan Sunda Ece Sugan Sami Lumayan Bismillah kawit picatur rahmat salam kapihatur kapangkon Nabi Nungatur Nu asih serumit tutung Dangu kenapa maget istri Reka buruk putra putri kesepuh Payus dan santri Mugia jadi pamakri Kuring isin mahkan tenang Kusadaya lumayunan disebut ke Nanaonan Kalila ten kapa zamanan, tapi ngedak sukarela, wereh padanya wereh la hapunten, damu alila nyukaken pada kaula. Ngaluangkeun sakieu mah pada melanu di imah atuh dah. Lain percuma ngalapkan jaran wali mah jeung ieu ucap-ucapan lain heureuy karesepan lamun leukeun ngalenyepan hasina mata nyekapan keur nu kolot jeung nu ngora beunang ngabanding jeung cara pamaulah lalawara gunakeur pikeun salira khusus kayeuh panganten supaya rarabingukeun darangukeun ku panganten kapiwuruk anu sakinten ujang nyai duanana diwates poe ajeuna cintaan kabina-bina bageur kapiwuruk da awe sirna bisi nyai tacan ngarti anu rarabi mah pasti kudu silih beli ati runtut raut dasing karapi bawa kula pasalia lamun rek pakia-kia nyameureun pasia tea bageun nyameureun pasia tea paya-payana nu runtut lamun samiuk sapatut rinci ge nutur kenuntut sakapeung sok ngaburusuh hiap ka dieuh istrina urang buruk pangbeulana nyai sing hade nampina bageur tapi buruk da ameh sirna tingkah polah kacaroge kade nyai sing rancage dipiwaran naon bae tuna keur digawe oge naon anu diperdihkeun sing gancang ngalaksanakeun lampah pomah pangharsakeun bageur ulah arek da ngabaekeun mencaroke arek lumaku sok nyanak naon babaku oh cana sanga pempangku ulah uyuk da ayat haku jeung elingkeun tingkah manah mun caroge keur sepi mah ulah sok nyaba percuma bageur pelesir ningalkeun imah mun nyai angkat-angkatan masing hade nya pamitan reujeung ulah sosobatan bageur jeung istri lengger bembatan
cenah mah istri kiwari tetaop diajak seri gancang ka pincut babari asa mili dabagja diri samangsa sumping salaki sanajan teu mabadiki geuwat papak taki-taki sing tarima ga jadi koki usum ngaladena nanda sing singer ulah leleda boga pa gawe antuna ulah so loba gogoda samangsa keur dahar ponyo ulah sok loba bebenyo ulah jauh keur si banyo bisi benu da anu ponyo. Oke nyai ulah celak acara ge teh kudu ngabela cincara peut jeung gula supaya rarabi mulia bubuhan mau jadi umat kudu lulus pada nikmat rarabi kudu dihemat cangkan pi nanggih jeung rahmat gelis mah ukur pananyari najan jiga widadari kena luntur bukan nyeri pangula umangkuh diri tecara gelisna ati kasipuh rupa raspati katamahan sugih mukti kacaroge damenta bakti. Oke nyai kudu boga pikeun kamistian raga supaya aya harga di akhirat da meunang surga nya eta boga mukena waktu lima ulah tuna parentahan ti dituna lab jalankeun sing samistina esta istri nu utama ku pangeran ditarima ku jalma didama-dama lahir batin da nasugema rejeng ulah sok labanan jeng caroge pacentalan isin kunu saburuan angot lamun sok timuruan adat timuruan tea sok jauh sanak baraya caroge teu dipercaya hese arek da wala kaya lamun nyai parang bikeun anu patut dirempukeun ulah osok disidemkeun mameh sok kudu bejakeun lamun nyai parang gere anu amis atawa kere kacaroge teu malire lain salah da jore-jore sanajan mere ka inung lamun jeung sumput salinung pasti caroge teh punung terkadang nyai ditunung lain awalku merena keheul ngabongohanana ngan hayang alus manehna caroge tetep gorengna ieu sing jadi ingetan ameh jadi karuntutan jauhkeun hawa na setan nya panjang paduriatan sakitu uruk istrina ya padieu pamegetna urang buruk duanana ameh sami data beatna ujang aki rek maparin luang api mah tiboga uang lugaku ujang kasawang nganya ahmah api teh saawang kawang ujang sing harti kacida kapungkur mah ujang ngaguda tapi aja nama beda boga kabeng berat dada sing tanginas nyaring mana ulah jongjon ngeunah-ngeunah lamun hirup di kampung mah kudu leukeun ngolah tanah tuncap tancap anu ngareuna sapanjangnya suka matuh sing nyaho di pangabutuh kirang bara nyukup sepuh atuh hujan da masing mampu kudu perak ulah pupe kolot boga lahan ampe ulah sigeg apa upe habek pelakan kutangkal sampe saenyana lain horoi melak jaat meren raboi melak roai meren mehpoi meren ka tuang ka teroi
Kudu daek bibiritik ngalaksa utak saeutik ningu hayam rek ningu itik lumayan tos ageung mah keur meuli poleng jeung bati. Ulah sok resepna jentuh sisi barong jiga kuntu ari sungut hayam ngebun kitu teh da jalma ulah resep udah adu main kartu main dadu lalampahan tukang adu lamun menang mah dia udutnya samsu ari bali ari eleh mah bang tenung balik nak ngobras sapatu nukitu mantong diturut sanajan ujang kepincut ken baik najan semerut rasul ge ngararang bojo ujang ulah songgawo barang pentak tutah titah huak hao matakna jadikeun kagok anak kapongpongan mogok samangsa bojo ngabugeg urang ge pasti sineugeug palay dahar pugak pigeug kok coe kosong eulegeun sanis kara pacabakan awat lamun pelakan kudu rejeng pamajikan nupurah nyamuk ngisikan geus asup kanu pituah bojo teh papatih guah mengurus keur pikeun kuah ujanga raja ngabawa bangsa urang leleutikan lamun menang mimilikan ulah salingkuh titikan sarengkeun ka pamajikan ulah sok sumput salinung jiga laku anu nyanung nu kitu teh nurus tunjung ujang kudu diunung ujang geus jadi panganten masih ngamanah ngamukten dagang tani boh babaten kagarwa kudu singgeten ulah tamelar joledar ngisat garwa teu dilalar geus reuay anak ditilar nu kitu teh kurang ajar laku lampah masih sae ulah rek nempelehe pacabakan ngajegehe mata kosong da bumi rehe sakitu sin panjang tujung panjang yeswana awet jodohna panjang duriatna bapari ngarah sanang pangana sing dianut pun jeung balayuna kitu pamaksadana amin ya rabbal alamin assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.